nanya ieu. Imah Pak DKM. Loba keneh anu salat di masjid, loba keneh di imah. Tah, ngajawab sararea. Sabab di urang mah kaona Imam Syafi'i lobana awewe mah mending kana salat di imah, bener teh Pak? Daripada salat di masjid kan kitu. Aya di Mekah di mana-mana mah Pak, beda imam, awewe oge wajib sarua kudu berjamaah. Jadi seperti diukur imah nake itu jadi masalah. Tapi di Indonesia mah urang mah itu alim ulamana, tapi di urang ge aya Muhammadiyah dan sebagainya, beda kawan apa awewe ge sarua. Jadi berjamaah di masjid. Ya, urang kan Jumat naon? Urang Jumat kumpulnya wajibnya. Nah, lamun DKM sudah hadir berarti kan ini tidak ada kekompakan ya banyak. Arek kumaha ngukurna itu diajarkeun heula. Ge salah ngukurna kan gitu. Nah, maka ada bosnya ini tanggung jawab Pak DMI. Nah, Pak DMI itu Dewan Masjid Indonesia. Jadi lain uruskeun masjid gokol. Tapi rumah masyarakat itu jadi masjid. Kullu ardin masjidun. Setiap tanah yang dipakai sholat itu jadi masjid. Dapat ini imah oke kamar itu jadi masjid Pak, tempat sujud masjid teh. Kan urang mah di imah oke bingung, simkuring oke di kampung-kampung naliti rumah teh. Si orang kamar para ginyan budak oke dipakai para sholat. Terus apa? Didinya para ginyan budak dihadapkan para ginyan sholat terus. Salat itu tempat harus suci bagi kakihan, orok kemoya mah. Maka ican PKJ-nya orang teh. Ya, nah, baik dengan DMI dengan Pak Camat dan Kapolsek perhatian teh lebih kadinya tah keluarga teh. Tanggung jawab dunia akhirat ieu ulah dikamencong. Salatna ngageser komodoy jauh sabab dina Quran geus dijelaskeun ku Allah. Fawalli wajhaka syatrul Masjidil Haram haitsuma kunta. Pada saat sholat kalian harus tepat arahnya ke Masjidil Haram. Itu. Di mana saja kalian berada, baik di imam, baik di masjid, di mushola, kudu tepat sholat menghadap ke Masjidil Haram. Perintah Allah. Nah, urusan masalah DMI ngukur ayeuna rumah masyarakat. Masjid mah atos kamari kantos, ngatos mah nya aya kantos kapungkur petugas aya. Kan sanes dieu almarhum Pak urang kumaha Allah maghfir lahu warhamhu wa'fi wa'fu Pak. Simkuring pernah umi warangna diongkosanana ku bae almarhum Kiai Haji Asep. Ya banyak. Punya ira eta mah. DMI eta mah hanya DMI. MKM, DMI can aya DMI can lahir DMI. Ngancan aya di ku MKM Pak. Ku pribados payahna Pak Kiai cek abdi teh. Diongkosan ku bae. Ukur yang masjid bisi tadina ngagunakeun naon? Pedomanana malu baheula di tina kayu segala rupa. Aya pergeseran deui dunia tekan itu goyang Pak, aya pergeseran itu. Maka beliaulah yang punya jasa Masjid Najami. Alhamdulillah mungkin ada yang sudah ada belum. Dan punya lirah tuh kuriling harita. Mudah-mudahan jadi amal solehnya banyak. Nah, saya beliau wafat sekitar 1 tahun yang lalu Pak. Beliau berjuang Pak. Saya belum menemukan lagi seperti beliau. Hebatnya berjuang tanpa pamrih siang malam. Itu ada tenaga yang hebat bukan mulai pakai aset. Nah, karena sekarang MKM tidak ada, lahir muncul DMI, maka saya gaet DMI. Alhamdulillah ini masih muda dan masih ganteng, cuma sudah punya istri Pak. Sudah 2 kali ya. 2 kali. Beliau ini masih muda, energi, tetap di bawah lumpat si kuring lebih lumpat tarik mana yang namanya daripada si kuring itu biasanya usia masih di bawah 50 kan. Ayo ke 50 kalur ke sereto beda. Apa ya ketua DMI teh bagian kemasjidan tanggung jawab. Memang dina
tugas DMI mah teu wajib ukur imah masyarakat mah, wajib teh ukur sholat. Tapi setelah dianalisis bahwa nu sholat teh geuning lobakna di imah ibu-ibu daripada bapak-bapak. Kadang-kadang aya bapak-bapak oge nurutan ibu-ibu nih. Nah, contohnya salat subuh. Di kampung Simkuring, nah di kampung Simkuring atau di mana-mana. Dihitung imam teh sama masjid teh pot aya 250 imam. Aya salat subuh kur aya 30 urang. Coba wa mikir tadi dinya. Ieu nu sejen ka mana salatna cek urang teh begitu. Berarti teh salat subuh mah pasti salat subuh kan miluan jeung pamajikanana berjamaah di imam. Kusnudon we Pak Ustaz. Berarti jadi imam di mana jeung pamajikanana. Kitu lah sebetulna mah. Karena hujan gede, dengan naon hujan gede mah darurat. Kan amun ngapoe teu datang, hujan teu kan beunang darurat. Ustaz leres teh. Nah ini kegalauan Simkuring jeung DMI oge pacaman rekan-rekan lamun mencong teu diukur ku urang berarti dosa saumur-umur. Nah makanya gerakan dina bulan Ramadan ieu insyaallah hari pun DMI dipuri tiap imam mah badren suku DMI beurnya aya DMI hiji di desa da meureun sakampung ribu beurnya dan tanggung jawab sararea maka di situ ada DKM mah lingkungan masjidna ukur teh jadi lebih efektif efisien. Nah ini yang disebut manajemen modern. Bahkan judulnya Bintek manajemen itu mengatur supaya cepat, mudah dan rapi. Udah aja ketua DKM dari ulang ayeuna ka dieu bade dilatih ku Bapak DMI ke dijelaskeun. Hasil latihan Bapak ge ngariung di ditu di masjid. Kumpulkeun budak ora, kumpulkeun ustad-ustad. Nah, hasil latihan teh ieu urang boga tugas kudu ukur imah masing-masing di sararea ahli masjid di dieu. Arek kuduaan, arek kupiluhan, arek lomaan we gawe ngabring gitu kan. Diatur lah insyaallah Pak nya. Siap Bapak ukurna? Insyaallah. Jadi pahala mah kita nanti. Insyaallah Pak. Lamun euna ukur hiji imah nya mandala ala khairin kafaili dipakai salat saimana ku urang diukur maka pahalana ngocor ka bapak-bapak insyaallah. Nah itu disebut amal jariah teh. Nah, Rasulullah tapi Simkuring bisa kaemenan dia. Jadi orang harus diukur kami di situ ya atas diukur tak ada rumah-rumah masyarakat di lingkungan bapak. Itu mah salah Simkuring. Bisa kaemenan, bisa padahal hidup bisa ke sidang DKM, bisa ke sidang lain hidup, bisa ke sidang diambil ke atas. Kita aja berarti Simkuring kaemenan. Insyaallah jihad Pak bisa pilihlah. Tong kiai tong ustad tong DKM da Simkuring we di kecamatan teu mikiran ka rumah masyarakat kan dipikiran teh masjid diukur teh leres teh Pak ayeuna kumaha sarolatna oh masjid ka itu adi perkirakeun oh masjid ka itu posisi tanah nah tadi itu kadang-kadang perasaan jeung kenyataan teu sarua Pak leres teh Pak sok Bapak lamun nyaba ka mana-mana nah ieu menjadi asa kadi kamu kiblat teh dari imam masa kadi perasaan Pak Ari kama ai alat mah tidak ada istilah perasaan karena sudah diatur dengan magnet bumi di mana wae pasti sarua moal aya bedana. Terus Pak. Nah, ini urang keur nyawa kayaknya di mana-mana kok asa kaki itu mah salat teh. Buat teu. Karena geus aya pedoman deh, kalau pedoman mah turun ka Ka'bah ka itu sadaya. Nah, rumah masyarakat teh Simkuring nyoba Pak. Di dia masjid imah Simkuring di dia biasanya can diukur nempokeun masjid kali itu begitu diukur Pak rada bengkok pada deukeut itu bisa dikuprasaan jeung kumaha so mungkin geus bakal terjadi rumah Bapak dekat masjid ya Bapak sholat kalinya geus diukur ku panitia pasti ada yang berbeda itu yang terjadi dengan rumah saya nah ini jadi insyaallah mudah-mudahan ini jadi amal soleh. Amin. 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 Jadi hiji tah matak wajib anu disebutkan ketua DMI desa
Pokoknya teleponan kudu hadir sebab dia tugasnya jihad fisabilillah. Ya, arek ngukur rumah masyarakat. Ngukur nama di dinya we dekat Paimara, di Palembang Selatan di mana tanya ke. Ya. Lah si kuring geus ketak kamari teh kan contohna ya cuma dibejakeun lawe. Nah, jadi kateh lamun geus diukur ku bapaknya ngan diteh can seueun ketakna. Ditempelan itu dikereut Pak. Kereut kita geus make lapan, geus geunah tinggal plek we dikereutkeun tah. Ya. Tinggal ngapalkeun dina ubin kan lamun sieun katingihan. Diruweuh nih cara di hotel sakaya. Kitu teh. Parah di mana kok ka ditu ini. Jadi dah. Terus ketek ku bapak nu geus diukur suruh nanda tangan tulis ngaranna ke kepala keluarga Udin. Jadinya RP 12 RW 0 Senanawis distorkeun ka DKM. Terus teh supaya bukti geus diukur. Paling baheula mah tara dicatet-catet we sagala rupa ge. Jual taneuh tara dicatet, infak wakaf sedekah taneuh tara dicatet. Oh, bapak sidang digugat ku wali warisna. Da teu dicatet. Wakaf tanah ingat teh bare kejadian terus masjid tahunan hari geus kabejeuna masjidna usah taneuh mahal ahli waris teh cenah eta masjid naon tahunan bapak kuring teh diwakafkeun mereka betul da surat wakaf digarugat mah nya eureun surat di mana ku anak warisna eta masjid teh rek dicopot naonana tanahna gara-gara teu disuratkeun mata kudu ditulis kudu diserat bapak mungkin tulis serat. Jadi tak insyaallah kita mah lain rana simpuling mah mimiti ngadasaran adalah kunaon di absen kunaon kudu hadir teu hadir poe ieu kudu milu aya keneh ke di Palagan isukan di Masjid Palagan Pak kan bojong kokosan aya masjid aya tah weuteung dah nanti Saudi Arabia sarua pokona jeung ieu sukan. Nah, itu hampir 800 juta itu Masjid Palagan. Ya, dan alhamdulillah sudah dijadikan masjid jami dan penuh Pak. Dan karena itu masjid musafirin, cuma di mana-mana penuh. Karena saya juga ya diminta sebulan sekali jadi khatib di sana, jadi tahu persis. Ya, dan alhamdulillah subur sekarang ramai itu masjid Palagan. Nah, untuk besok yang tidak ikut misalkan dari Palasari hari ini terdatang kayak DKM ini terdatang Pak wayana isu kayak itu Kapalagan masih kene can dongkap di Palasari etil sudawana di dia ada di absen deui isukan Kapalagan guys nyamanya kartos da Pak Ketua DMI namun terdatang wae nah masalah ieu aya naon dina surat pada dipasihan ongkos buat gitu kan tidak nampai buah-buah DKM masjid DKM tanggung jawab DMI kudu ngariungkeun di masyarakat ternyata tidak nampai teh DKM aya masjid DKM ya padahal geus dina pelaturan Menteri Agama setiap masjid jami itu harus ada DKM Dewan nah tadi kayak baheula mah Dewan Keluarga Masjid baheula matakan baheula mah DKM teh Dewan Keluarga Masjid timiduna kokoh nu adan imam kudu ku keluarga teu meunang usahanya da salah ngartikeunana Dewan Keluarga aya enak aya kene mah tah kitu tah bakal masek seri aya boleh digitunya Bogor gitu di Larri teu meunang ku batur ku jadi imam kudu dinantuna aya ustad ge teu laku pokona kudu keluarga sebab ngartikeun DKM teh Dewan Keluarga Masjid tuh kan ieu DKM teh Dewan bukan Dewan Kesejahteraan Masjid pernah Dewan Kesejahteraan Masjid ieu ge salah di pacaman jadi lamun aya muludan rajakan bakal pinuh sejahtera aya kadangan sejahtera teh aya kadaharan aya jomet eta mah masjid teh
di mana aya sejahtera kadaharan orang pinu ketek kajaban udah salah arti benar DKM. Nah ini mah geus FPM anak Peraturan Menteri Agama jelas lain DKM lain Dewan Kemakmuran, lain Dewan Keluarga Masjid, lain Dewan Kesejahteraan Masjid, tapi Dewan Kemakmuran Masjid. Makmur itu sesuai dengan surat Al-Ahzab At-Taubah ya di nama ya'muru masajidallah eta ayatna sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid makmur di dalam Quran oke. Maka DKM itu Dewan Kemakmuran Masjid. Makmur itu menghidupkan masjid, ngahirupkeun masjid kudu nama seperti Masjidil Haram 24 jam terbuka. Leres anu geus kabuka leres aya istilah dikunci teu? Teu aya. Hah? Masjidil Haram. Saya Eropa. Jadi mau lebih Eropa. Aya Pak. Ini Pak Haji Wawan. Pak Haji Pak Kapolsek Pak Punten Pak disebutkan Madinah. Pak Haji Wawan menuju ke Mekah kan gitu. Di Madinah 24 jam ya. Sekarang ada pembatasan Pak. Nah, ini nama kopi. Pemerintah, tema makanya mau jadi juga teh. Ya, si Puri udah tahun kamari jadi petugas. Ya, jadi ketua kloter lulus. Kepelangkat, enak kemudian tiga lantai wawalah biar mudah-mudahan deh sih kayak kopi kayak dia. Ya, Pak Kapolsek, terus Pak Hajinya 24 jam. Kenapa masjid itu makmur? Baca Quran, berzikir, bersolat, berceramah, tiap jurunya itu di Mekah mah. Di orang apa makmur teh? Ya, alhamdulillah lah yang mana seminggu sekali makmur orang mah membaca Quran bulan puasa gugur ya. Kan bulan puasa mah saat deui we jempling deui. Tah, beda masjid di ditu jeung di dieu. Ese di urang salat subuh ge di ditu mah sarua we jeung salat Jumaah. Jadi urang mah salat subuh jeung salat Jumaah pan sampai repetna. Jamaah Jumat Pokino, salat subuh mah paling 2 jajan. Rata-rata banyak terus deh. Nah, iya. Tuh sedikit sambutan masalah masjid. Jadi penting. Jadi Ustaz anu di Palasari sabaraha masjid atau sadina? Sadina hadir. Coba di Palasari lah yang terang akhiran Palasari. Ngacung ya Pak masjid di Palasari. Di Palasari 1 2 3 4 5 genep 7 8 Palasari. Ayo Ustaz masjidnya Palasari sana. Sudah mana? Terus di 8 ya. Jadi saudara gimana? 17 tetap hadir. Wah tetap hadir. Kumaha dina informasi. Tetap penting ya tadi lain rapat di balai desa ya mah. Tahun rapat di balai desa kadang-kadang RT ditambah stempel tak karep breng arek pencairan naon. Dede, ini yang rapat biasa cuma aduh, penting agama ya banyak. Bayarnya lah Pak Ustaz anu tak hadir, anjing dari ongkosan dia di Palagan Pak Ustaz salapan deh-nya 12 kan? Oh, hadir 12 jadi 5 nah, di her lalu disukan terhadir ayatnya nih hari terakhir ngan lebih jauh begitu dibawakan jaya gitu ayana lamun disukan tadi cek si puring lamun teu bisa ketua DKM napan aya sekretaris dan tuku sorangan mereka ke DKM teh lamun sekretarisnya gering teu bisa ada bendahara DKM bendaharana teu aya seksi nah kan biasa meureun sajami diutus anu aya di masjid kan bikin kedungi informasi Pak Ustaz makanya harus ada nomor WA-na sadayana yang masjid jadi ditelepon kunaon teu hadir tak canang di surat ini we ka itu kan gitu nya banyak ulah izin kudu para sepuh-sepuh kieu Pak ieu geus usahana nya atas 80 Pak Ji Allahu Akbar izin sing kuring mah masih kena berjuang dina agama walaupun usia sudah 84 si murid karena 54 Haji
Ya, benar 30 tahun. Wah, Masya Allah. Ngomong Kapolsek 17 tahun ya. Itu batas hampir 60. Tapi kos orang kan dewe. Itulah kehebatannya Pak Haji Wawan itu. Banyak senyum Kapolsek kayak nama. Ya, si Bang Bran banyak senyum. Jadi tidak orang tuh Kapolsek teh kumis bang melotot, senyum di masyarakat barulah kayak nama wajhun malikun. Wajah yang penuh keceriaan dan itu tanda-tanda ahli sur. Ayo camat tong cari takir, wajhun malikun. Jadi Pak, ini secret. Saya biasanya rapat karena absen karena ini dianggap masalah penting, ya penting, makanya di absen gitu. Ketua DPR bentar ya, dari kan tanggung jawab gitu ya. Lu 5 deui wayahna dipapai, amun tenepi SMN papai kabumina anjing urang sami-sami kapalana gitu ya. Nah, ini dicek di anu modok ya di Palasari di Sudauna modok. Sudauna macu. 1 2 3 4 5 ya. Jadi seberapa dia ada kaca? Pakai 12 nya. Cepat 5. Nah, bawa ke 7 ke. Masa panggungana Pak? Sudah nama pang seurna masih naon ge leres teh. Sabaraha tah? 2 hiji. Ranking kahiji dina palma masjid mah. Kan dina palma hadir, tah duka kumaha ya teh ya. Jadi si kuring ke ngamanung lah ya tahun pertama bakal geseknya. Kudu kumaha ieu. Pan sekaligus Pak, tadi mungkin informasi terugi atau can ngarti ieu teh urusanna anu dibahas teh urusan naon? Disisieun urusan zakat fitrah hungkul. Gitu. Nya, tapi bukan urusan zakat fitrah hungkul, tapi urusan meluruskan arah kiblat masyarakat. Eta Pak, atuh nuhun Pak Demi direpotkeun dia ku ketua Pak. Ketua DPI mah bawa pati wadian nyarekan sebabna pada anak buah aja sebenarnya mah si boy kan sebenarnya etanya. Tapi pun bukan gitu bukan ya. Jadi salah itu. Wah, bantu teh. Ya Bapak, insyaallah ya. Gitu ya. Kenapa tahun ini Bapak tidak muhibah Ramadan? Diganti ku kegiatan ieu. Ieu lebih penting. Ya. Yang kedua, diganti ku muhibah ku kegiatan ieu bintek bimbingan teknis karena kita tadi sudah sampaikan oleh Pak Kapolsek dan Ramil, kita 2 tahun terakhir tidak lagi mendapatkan uang dari perusahaan Pak. Sakurata lah Pak teh. Bare mah Pak ke waktu jalan ini namanya setiap tahun kurangnya biar di masjid bawa 100 paket 30 juta sekali kami bikinkan. Karena dikas itu tidak kurang dari 100 juta dikas budget itu. Maka kegiatan apapun dulu itu karena ada infak mengalir terus, masuk terus, muter 2 bulan masuk kabar. Nah, tadi tercarioskeun 2 tahun kali itu katukang teu aya Pak baik teh. Jadi saya we aya hiji 2 lah perusahaan anu masih kene masihan eta ge itu. Sehingga melalui kegiatan dengan Pak Kapolsek Pak Camat di kurang oyon deui perusahaan kamari teh tos ngoyon perusahaan di Pak Camat minggu kayak di perkenalan Pak Kapolsek mah namanya 2 sasi di dieu nya tetap sadayana ke perusahaan ayo sok infak deui balikeun ka baik deui cara baheula deui gitu Pak. Ya gini Pak aritos eta mah teu tocer pahara rese diambil teh. Ya, susah. Gitu. Alasanana kudu nyita heula kartu cenah. Kudu make kartu karyawan kan berarti mah geus teu kartu benar we. Enak kudu kartu kacan nyawa eta keuangan can dia anu Nah itu Pak, jadi mudah-mudahan doa sadayana mudah-mudahan mungkin bapak-bapak dina waktosna sing saladar deui tiasa infak ka badai karyawan keur kepentingan kurang sararea terutama kaum duafa. Eta
anu dihareukeun dina pertemuan. Terakhir simkuring tugas pokok di dia nage bisnis manajemen masjid dalam pengelolaan zakat, infak dan sedekah. Masjid itu adalah pusat kegiatan umat Islam. Pusat manajemen. Apa manajemen? Manajemen itu bahasa asing, Pak. Cek bahasa orang ieu mah ngurus, mengelola manajemen. Bahasa Inggris manajemen, bitek manajemen. Urang ngagunakeun bahasa manajemen gaul we aya nama kudu nyaho atuh saya diketikkeun nya. Gitu. Kalau maksudnya kudu nyaho DKMT manajemen masjid berarti pengelolaan masjid, ngurus mas. Nah, bahasa urang manajemen teh ngurus. Matakan ayeuna mah aya DMI anu ngawasina diurus teu masjid teh. Kitu nya. Namun baheula mah meureun masjid teh kan nguruskeun saha imam, saha proki, saha imam pejumaah, saha imam harian. Tah, geus aya manajemen nama lain kan ngumpul kitu. Jadi mengatur ayeuna zakat, infak, sedekah, aya UPJ di masjid. Aya nu gering bagian UPJ masjid. Aya nu bagian idaroh, imarah dan lain sebagainya. Jadi aya tugas-tugasna di masjid teh dikomando ke ketua DKM. Aya nu ngawat, saya petugasna. Anu ada hese teh geuning petugas eta mah tukang naon? Mulasarah mayit simkuring kamari pernah banyak rayakeun diklatnya pemandian mayit kapungkur. Emut ya? Emut pan simkuring dikumpulkeun eta anggaranna seberapa juta di Wisma Delima sekecamatan semua 2 orang tiap DKM. Diajarkeun simkuring neangan naon tah? Boneka. Wah, latihan harita. Kela perlu urang latihan deui, urang agendakeun nya. Bisi tos teu aya pengurus masjid anu bagian jenazah pada teh. Pagawean pada eta teh. Kudu anu daekan eta mah. Dokoh bahasana. Insyaallah upami baiknya tos lancar deui, tos jalan deui keuanganana, Pak, simkuring tetap generasi Pak kudu aya pan generasina. Kadang-kadang anu aya tos pupus tukang ngorbeun atawa nembian tukang bungkus, tukang eta mandian. Dari ustana mah kadang-kadang bisa jampena wungkul anu makna kalau bakal mandian mah panggintah tukang mandian. Simkuring ge can petiwadi ari nyekel mayit Pak gitu Pak. Gitunya kalau bahan gitu nama juga kapolsek pasukan. Jadi gitu Pak, insyaallah urang ngayakeun geus banyak jalan deui ya. Tapi kiai oke jarang ngajarkeun cara ngamandian mayit mah, lebih kajelas jeung doa-doana jarang lah itu diakui. Maka kita lah dari kecamatan baik siap. Dulu pernah 1 kali, mudah-mudahan kita nanti diadakan. Apalagi sudah ada DMI sekarang bisa kita dipusatkan 1 titik, tapi seperti ini per desa lah supaya lebih efektif, lebih berhasil gitu ya. Dan kudu ngasih duit heula, kudu keur ongkosna pan meureunna. Gitu nyapanya. Anu akhirnya banyak sih jalan deui. Amin. Amin. Nya lain tersip kuring seperti mah geus boga gaji pemerintah can kasukuran gaji oge gitu kan. Gusti Allah. Imah hayang meluangkan sisa waktu saya untuk umat, mudah-mudahan bermanfaat. Amin, amin. Terus juga sebenarnya tos jadi ketua baca ini kan overload sebenarnya mah, berjamaah overload itu di angka tahun 2006, akhirnya ke 2000 suara, seberapa tahun jadi ketua baca, seberapa tahun itu nama wajah saya itu tidak apa-apa. Kalau jual di eta, kalau jual kan di kabupaten ada aturan PNS tidak boleh. Orang PNS tidak bisa sama saya panggilan aja. Baca lagi nggak dukung pada saya. Nah itu Pak, kalau saya jadi ketua di kabupaten, saya akan berdayakan dari kecamatan. Dana itu akan dikelola kepada kecamatan kabupaten mah hanya memilih aja. Nah itu perlu ribu kabupaten bagi-bagi. Nya 1,2 M bayarkan sebulan bebenangan anak kabupaten mah. Dan ternyata
belum mendasar ke tingkat kecamatan, belum kelihatan di tingkat masyarakat. Jadi insya Allah doakannya balahnya akhirnya di kecamatan. Insya Allah niat gitu Bapak-bapak. Jadi insya Allah lebih efektif ke depan karena bergaini dengan DFI yang energik. Insya Allah sinergitas dengan RUI dengan DFI kita kuatkan ya. Istilahnya mari bagaimana membuka bensin gitu. Motorna gerakanana dari bensin makan esek segala macam. Insya Allah. Selanjutnya Pak, terakhir begitu ada hubungannya di DKM itu ada UPJ masjid. Maka ketua DKM ngangkat saha UPJ masjid boleh ustaz, boleh RT RW dimasukkan di pengelolaan masjid. Kenapa di masjid RT dan RW udah diasupkan pengurus masjid? Supaya gampang dalam manajemen itu adalah mengakomodir kekuatan di masjid teh. Ulah RT dan RW teh jika minyak cai di masjid apa terus jalan ini benar. Sebab RT dan RW teh anu boga masyarakat secara kewilayahan. Pak, ini tambahkan nih kepada bapak-bapak yang belum merangkul SMI yang belum melakukan RT dan RW. Sangat penting RT dan RW dimasukkan dalam kepengurusan masjid karena RT dan RW yang punya wilayah kekuasaan masyarakat. Itu Pak. Yang kedua menyadarkan RT RW supaya hari jadi pengurus masjid maknya terkait ke RT dan RW kamana masjid. Tak ada dakwahna urang teh. Ulah jalan kita dakaitkeun ka masjid, kurang dijauhan anu geus sore mah geus pugu. Sugan ku DKM aweana Pak RT Pak RW mah da DKM bisa maju nanti kudu aya RT dan RW. Yuk urang babarengan ayeuna ngamajukeun masjid. Yakin Pak dengan cara silaturahmi merasa dihargai. Biasa orang kan ingin dihargai Pak, semua benar Pak. Dirangkul UDKM, RT RW kudu masuk di pengurusan ini. Total quality management TKM. Jadi membawa semua unsur dirangkul RT RW. Kan kalau mana ayat RT tersebut ke masjid Pak. Ya, ayat ke. Ya, jadi kemudian ayatnya. Sukan ayat dirangkul mah, sukan ayat diajak mah. Ta'ina mulai setelah pelatihan ini, Bapak besok pulang dari pelatihan ini langsung bikin surat forma. Ayo kurang rapat di RT RW. Kahiji rapat badai ngukur arah kiblat rumah masyarakat. Untuk RT kudu miluan, kudu milu boga wilayah. Terus apa? RW kudu mendampingi. Itu penting Pak. penting dirangkul RW. Nu kadua rapat teh bade nyawalakeun masalah pengumpulan zakat di masjid. Jadi RT teh nguprak-nguprak, ayo cek RT buru barawat tukang masjid panitia geus siap di masjid. RW bersarua. Gitu Pak. Sinergitas ieu kudu dibangun. Ulah RT ka kidul, RW ka kaler, masjid di masjidnya ge pabaliun teu para ruku. Ustazna begitu kan itu nu ieu ka dieu moal bener Pak pengaturan Islam sudah kal jasa dirwahid ulah pacur baik itu tapi kudu satu kesatuan yang kuat di masjid sebagai ikatan lahir dan batin. Masjid ini perekat Pak. Lem masjid itu untuk menyatukan umat siapapun. Di dina arek pejabat, arek naon di masjid sarua Pak. Pak Kapolsek di dia teh hari di Bogor mah di lingkungan Pak Haji Wawan tuh. Jadi pengurus masjid. Beres teh. Pak Camat di dia jabatan di Bumina mah sebagai anggota pengurus DKM masjid. Lilang jabatan anak. Erat di situ satu kebersamaan di masjid. Inilah hebatnya masjid, tidak ada jabatan yang lain di situ. Tapi di situ adalah jamaah masjid, ahli masjid. Makanya harus dilangkul kekuatan ini. Ini dalam mengelola masjid begitu Pak. Jadi ketua DKM itu kudu rada kudu rada terbuka Pak, ulah tertutup. Dirangkul.
Malah lamun simkuring cita-cita. Cita-cita Pak, mudah-mudahan dikabul ku Allah. Jika seandainya umpama baju ini hebat lagi secara laptop, hayang mere laptop ini sewa tiap dekade. Kenapa? Sebab majuna organisasi kudu aya sekretaris. Aya mah geus zaman naon, lain zaman manual, tapi menggunakan laptop, internet gampang. Bapak, mesti Bapak terus daftarkeun ka Simas teh acan. Aya nu atos eta acan nya banyak. Aya sabari ya? Gampang daftarna teh kudu dadak dikdik. Asupkeun kana website Kementerian Agama di imah, pakai internet arek daftar masjid ka Jokowi ya ka Jokowi. Kementerian Agama gitu. Di imah daftarna ge kalau sudah modern daftar Bapak termasuk dina internet di Jakarta di mana wae nu ngecek masjid At-Taqwa kampung Palasari Hilir kan ngagebrai langsung Pak aya dina internet dibuka di Mekah di mana ge kanyahoan masjid Bapak aya. Aya masuk itu. Makanya ieu pengelola masjid itu harus ada sekretaris Pak. Kene kolot ngaranna mah kan budaya wakil hiji, wakil dua nu bisa nyatet aya geus kumaha kan ya banyak. Lah, kalau ayah buka HP gitu bisa kan gitu. Rata-rata ide empat terus ada sarpu. Eta mah figur sae tapi kudu aya wakilna ta. Ketua, wakil, sekretaris hiji, sepuh, ustad, sekretaris dua mah budak orang bisa naon? Komputer. Gitu. Ketika ada latihan nu ngalora ka hareup. Begitu hasil latihan dimusyawarahkeun jeung kolot, itulah manajemen yang jalan. Itulah masjid akan hebat. Kenapa di kota-kota saya membina beberapa masjid yang ada di perumahan Pak? Kenapa gampang? Karena manajemennya jalan Pak. Dari mulai ketua, sekretaris, bendahara teh rapat itu seminggu sekali. Ngariuk teh, pengurus teh, laporan keuangan, poe ieu lain sebelum ditayangkeun dina poe Jumaah teh geus ngariuk heula. DKM teh kariung kasmingonan teh gitu Pak. Kariung sok anu jakat di mana gitu. Anu di dieu akhirnya setelah dirapatkan seminggu sekali ngariung teh pengurus. Pada di kampung ngorong-ngorong gitu ngariung masing-masing we paling mingonan bener bere. Cewek muludan, sekarang ngariung DKM teh muludan. Urang muludan jeung ngariung. Sekarang itu kan belum jalan ini. Tapi mudah-mudahan setelah lewat hari ini kita mulai besok masing-masing DKM rapat. Ngarapat kenaon? Kaiji ngarapat rek ngukur rumah warga. Undang RT-na RW-na. Ieu geus secara pemerintah sudah lengkap Pak Camat sebagai komandona. Anak buahna ka desa-desa ka RT RW itu udah klop dina masalah membawa RT di masjid Pak. Semesjid itu Pak bisa ayat 34 RT itu paling banyak. Ayat 34 onang sadayana jadi pengurus masjid. Sehingga nah DKM ngarapatkeun nu kadua masalah penerimaan zakat fitrah. Terus aya kusin kuring di Pasihan etanana administrasi nanya banyak. Tah eta aya naon tah? Aya kupon zakat fitrah teh sabaraha ayeuna teh saurna 30.000 nya. Nah make di traktor kitu geuning harga beas mah di urang mah 8.000 cek bapak teh leres teh Pak. Aya eta lamun kilometer satengah sakulah geus kusoknya. Sasok teh kilometer setengah lah ya. Lamun 8.000 berarti dicap 28.000 nya banyak. Nah, eta make leuwih 2.000. Eta mah biqadri ketentuan MUI itu karena harga beas itu dah satu daerah dengan daerah itu beda-beda, Pak. Untuk jangan membingungkan maka diambil rata-rata 30.000. Ari leuwih mah harus atuh. Leuwih 2.000 pun jadi uring-uringan. Daripada kurang. Lamun kurang teh saja zakat fitrahna leres teh Pak. Bisi aya kiai ngajelaskeun kita zakat fitrah leuwih halus. Lamun kurang
teu sah. Terus teman, biasa sok dahar jeung beas anu 7.000, pas zakat fitrah beasna 10.000 sae teh Pak. Kita gina Pak Haji? Sae dahar sapopoe mah jeung beas 7.000, ngan kalau zakat fitrah neangan 10.000. Itulah orang yang disebut orang hemat. Tapi lamun biasa dahar jeung anu 8.000, neangan beas anu 7.000 sah teh mah. Teu sah. Sebab sesuai dengan anu di. Makanya MUI sudah membahas itu, maka dirata-ratakan zakat fitrah itu 30.000 di Kabupaten Sukabumi. Ya survei, asal-asalan gitu ya. Nah, jadi lebih nggak jadi masalah, tapi kurang tidak boleh, tidak sah. Yang kedua, dasar pengelolaan zakat di masjid. Ya, Undang-Undang Zakat nomor tinggali di website-na nomor sabaraha? Eta aya pengumuman Oke. Jadi undang-undangna bahwa bahkan di undang-undang barang siapakah yang mengambil zakat di luar organisasi bisa ditangkap oleh polisi. Aya undang-undangna sanksi. Ayo bapak teh narimaan zakat amil lain, kepejen lain, nyokotan zakat masyarakat dilaporkan ke masyarakat bisa ditangkap oleh polisi sebagai orang yang memanipulasi zakat. Sebab udah ada undang-undangnya Pak, ada sanksi. Timiti upejat masjid Pak, ima lain upejat masjid, lain pengurus masjid dan ayo mana nyokotan zakat di masyarakat, ayo ngelaporkan ke polisi bisa ditangkap. Nah dasarnya itu nyokotan zakat sebagai lembaga lain yang resmi itu ada sanksi Pak. Rek zakat fitrah, rek zakat mal, pokoknya kudu melalui amilin. Amilin itu dalam kitab adalah organisasi minimal 3 orang sama bahasa agama oke. Amilin di Quran. Jadi amilin itu jamak dina amil, amilani amilina. Jadi 3 orang minimal, 10 orang udah di masjid. Yang penting anu ngurus zakat ulah kusorangan. Sekali lagi, konsepnya di Quran anu ngurus zakat kusorangan. Di Quran lagi wal amilina alaiha. Ini Pak, makanya ada undang-undang zakat 2013. Jadi tidak dibolehkan orang mengambil zakat kalau tidak masuk kepada unit pengelola zakat. Itu. Makanya ada di masjid diberikan yang namanya UPJ unit pengelola zakat itu yang mengumpulkan zakat harta mal, zakat fitrah, zakat tahunan ayeuna Pak, tukang warung. DKM teh bisa nyuratan Pak ya tukang warung misi ye di bejaan arek zakat jeung dalam eta mah urusan manehna. Beres surat ku DKM teh. Punten ayeuna tos haul bilih tos nisab mangga serahkeun zakatna ka masjid. Itu teguran boleh Pak. Pandina Al-Qur'an teh hun. Bahkan nyangolan mah panbil amri. Hun ambilah. Saha anu teh ngambil eta teh nyata ambilin anu diresmikeun teh. Lain saha wae lain, tapi di situ amarnya kepada petugas yang sudah ditugaskan mengurus zakat. Terus Pak, tah DKM teh kudu ngadata oh jelema ieu tukang warung sekian orang, imam geus ratusan juta sebagai orang muslim disuratan ku DKM. Mangga di atas Jakarta bilih acan zakat ka masjid. Itu. Jadi bukan mengurusi imam saja, tapi orang yang dianggap sudah agnia itu perlu ditanyakan zakatnya, diminta zakatnya oleh UPJ masjid. Atas itu tak ajar Haji. Atas. Minimal yang nama diumumkan di masjid. Ibu-ibu, bapak-bapak nu ngaraos tos nisab zakat, da ari nisab zakat mah anu terangan hanya pribadi masing. Anu terang harta masing-masing kan pribadi. Tukang warung manehna nyaho duitna aya boga sabaraha setahun sakali modalna. Maka diumumkan di masjid bapak-bapak anu tos ngaraos gitu dah. Usahana jalan gitu Pak. Ekonomina jalan, tijarahna jalan, mangga
mumpung sasi Ramadan satahun sakali pilih bade dikaluarkeun zakat warungna, zakat pertanianana, zakat anu acan zakatan mangga ku panitia di masjid ditampi zakat mana. Hiji tak ku Bapak di emutan wajib. Sababnya di sini akhirat tuntut dak kuring mah aya di masjid tapi tara ditagih. Tuh, urang salah ke di akhirat. Tuh kaduana ayeuna kusabab urang boga kewajiban zakat fitrah, maka zakat fitrah oge mangga serahkeun ka masjid, aya amilin di masjid anu geus ditangtoskeun dina pengelolaan zakat fitrah. So, dijadwal di asar saha hubunganana sanu nampina. Nya diberi waktu masyarakat teh supaya ulah datang ke masjid, masjidna haradeun jelema datang ke masjid jam 1 berangkat tuh pan di Sarawak. Nah, di Simkuring mah dijadwal jam 4 sampai jam 5 menerima zakat. Pada tarawih itu jadi petugasnya di itu Pak, itu namanya manajemen cara mengelola masyarakat. Selain itu diumumkan di masjid Jumaahan zakat fitrah maka dikumpulkan sadaya ka masjid. Selain itu juga Pak RT Pak RW dan masuk di masjid guriling ke masyarakat ngabagikeun kartu. Ya banyak. Benar teh contohna? Punten. Aya Pak eta contohna? Can paham? Iya tah. Pak Haji punten, dah kudu praktek. Itu kedah difotokopi deui ku DKM. Sa keluarga di pasihan salemar kieu dipotong 2 itu. Nah, nya. Itu difotokopi we mungkin. Ditentukeun jadi 2, panitia 2 tuh nya. Nah, ieu teh dieusian ku DKM nama kepala keluargana saimah teh saha namina? Udin. Istrina Nining, anakna 3, momon memen mimin 3. Nah, itu dibagi kawis ku DKM, stempel ku DKM dibagi ke masyarakat sebagai bentuk bahwa di masjid sudah membagikan kartu zakat. Itu Pak. Terus deh, saya ini fotokopi. Saya nama RT jadi panitia di masjid, aku RT dibagi ke anak. Kacanak sama tak RT penting oke. Cek RT teh ye, assalamualaikum ieu kartu zakat, terus ditulis namina di dia teh keluargana aya 5 RT mah apaleun. Itu mungkin di mana-mana bade zakat canak kartu ieu ka masjid. Di masjid aya panitiana. Begitu bade zakat teh simkuring kayak gitu canak kartuna. Ningali teh simkuring ningalikeun. Aya di dina 5 aya Jakarta kur 3 geuning eta. Umawi cenah nu ieu mah guru ngaji, nu ieu mah kamar aja. Aya keneh teh Pak. Guru ngaji kamar aja sakitu nya. Padahal guru ngaji mah lain UPC, lain amilin da sorangan. Amil berarti gitu kan. Ya terus deh. Ya memang seseorang gitu. Nah, ieu can ngarti Pak. Kalau dibawa kana undang-undang zakat mah nya tadi teh petugas lain, amilin lain, amil sorangan mah tukang ngawin gede namanya teh. Amil aja ngaranna sorangan mah gitu ya. Ieu mah kudu jelas si kuring mah di jidan gawe arek eta kan kudu ngajelaskeun hukum. Ulah nepikeun di akhirat ke ketua apa di ieukeun. Nah, di dia tertera uang ya, ada uang infak, ada uang beras, diuangkan 30.000, uang infak 5.000 ditulis 5.000. Berarti lamun 5 teh 25.000. Ketika datang ke masjid ternyata kur 3 anu distorkeunana zakat fitrah ka UPJ teh ulah ditolak Pak, tulis we ngan anu 2 kasaha tulis ngaranna di dieu ka Ustaz anu Ustaz. Jadi DKM ge terang, oh Ustaz anu nampi geuning gitu kan. Kan di masjid oge lain arek ku DKM dibagikeun di ka Ustaz, ka jompo, ka yatim ya. Yatim menang teu pan anu majakan? Miskin. Naros ganala yatim menang teu? Yatim miskin. Zakat fitrah. Pak Mui, yatim, ayah asnaf teh yatim kan? Ayah orang sok narima tara zakat yatim. Pak Haji sok nampi tara? Tara.
Pernah nanyakan ke simkuring, Pak Ustaz, ari yatim masuk kana golongan zakat henteu. Geuning sok narima yatim zakat. Lain yatimna anu narima di dinya tapi miskin. Kabeneran budak yatimna berarti miskin. Eueuh peninggalan kolotna, eueuh sawahna, eueuh kebonna, eueuh mobilna begitu maot bapana teh teu boga naon ka budak teh. Jadi lain yatimna Pak. Nu di dinya mah tapi narima zakat manehna kabeneran budak yatimna budak miskin. Ari budak yatimna begitu maot bapana sawahna hektaran teu meunang. We budak yatim we sawahna hektaran eueuh teu aya kirituna. Sebab teu kaasukeun miskin. Kan kudu tegas ya. Kalau dia itu bisa jadi masalah nya. Jadi yatim narima teh lamun yatim miskin. Namun yatim beunghar tidak ada Pak, tidak ada hak untuk yatim. Itu Pak Haji. Karena obral balik sampeyan balik. Yatim geus jam rewasan mah urang si yatim nya. Balik. Lamun lalaki mah dina kitab kan balik teh ka hiji cirina sabaraha duanya. Etilu. Nah, tamamu khamsa wa isrina ya. Sanatan sampurna usia 15 bidakari. Itu di laki wal sama sabaraha? Ditisi sinina karena umur 8 atawa naon deui atawa kaluar haid eta geus balik berarti lepas tina yatim Haji gitu ya. Kau ka kiai we lah kiai yatim ti kaula mana simkuring mah ngajelaskeun yatimna lamun yatim miskin beunang. Kartos teu mau ieu Pak Haji di fotokopi kartos teu. Nah diisi adalah tiap kakak namanya dibagikeun. Jadi olah-olah masyarakatnya geus aya tagihan di masjid lamun geus aya ieu mah gitu. Lamun ngagunakeun ieu di kabupaten ya bener. Ieu teh di kabupaten. Kusimkuring ngahajat teh dibagikeun da ieu mah kudu masyarakatna geus sadar. Lamun geus sadar mah masyarakat teh kudu nangokan ku ieu. Nya daratang sorangan pan masyarakat urang mah teu di datangan mah. Ah kamana we kan fitrah mah gitu. Lamun geus sadar mah cukup ku ieu we datang ka masjid dipasihan ieu, datang ka masjid dipasihan ieu. Pan masyarakat urang can sadar ka masjid. Loba tantanganana leres teh dakan minta seueur teh tantanganana di abdi di ditu 2 tahun 3 tahun yang lalu mah jadi UPJ masjid teh saingan ketat jeung ustaz di abdi di ditu saingan ketat sama masyarakatnya loba keneuh ka ustaz ka itu ka guru ngaji pasti beakeun gitu bener. Padahal ustaznya lain amil berarti sorangan manehna mah. Da ari amilin mah kudu tiluan narima zakat minimal di dapur anak ge. Statusna dengan untuknya masyarakat balalageun anu ngalaporkeun sabab dina undang-undang zakat apabila yang menerima zakat bukan pengurus zakat itu bisa dipidanakan ya karena itu tidak berhak. Para proses jadi aya aturanana di undang-undang zakat gitu kan. Untuk balalageun maksudnya gitu ya. Udah ngalaporkeun gitu ya. Saroleh masyarakatna. Tapi mudah-mudahan da ieu teh dibagikeun di masjid oke. Aya hak sabilillah oke. Tong kasieunna. Para guru ngaji, para ustaz, tong kasieunna ringkit ya Allah urang ulah ngareupak aturan Allah. Komo ustaz kiai mah berhadapan dengan hukum di yaumil kiamat. Ya, status amilin lain simkuring baheula can sadar mah kitu da simkuring buat menang 3 karung di imah. Nah minta doa dosa ka Allah tika ayeuna kadang-kadang mikir bagaimana aing baheula kitu nya. Batur mah aing miskin menang 40 aing urang. Ustaz da boga wajiban imah teh. Yo urang 4 karung. Ayeuna mah istighfar we lamun bulan Ramadan Gusti. Harta anu geus kadahar ku abdi baheula. Hak fakir miskin. Hak anu jopo, hak anu fakir anu teu baroga ku abdi dirikit kabeh. Ah, sok tobat Pak ada teh. Itunya daerah teh beureunan hak batur gitunya. Hak urang mah meureun aya ke ti UPJ gitunya. Hak sabilillah. Nah gitu. Nah, jadi mudah-mudahan disadarkeun sadayana, mudah-mudahan ke di masjid sadayana da aya
kita keur yatim, keur miskin, keur fuqara, keur amilin oge keur bapak petugas aya malah katilu dina Al-Qur'an. Innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin. Tah amilin Pak katilu. Ya. Terus sabilillah maka dia gorimin lah gorimin wa firiqab wa bisabil wa fisabilillah. Sabilillah teh nyaeta nu ngajalankeun agama ustad, mualim, kiai kasabilillah. Eta ranking ka 6 ka 7. 7 nya tidak dalam teh gitu. Ya, paling oke diurangan dibagikeun teh 1 miskin, fuqara, miskin, amil dan sabilillah paling 4 asnaf. Gorimin loba nu boga gorimin, tapi goriminna lain gorimin saur Imam Syafi'i teh mah anu dipake dahar sadiniteun boga hutangna eta meunang narima zakat. Di urang mah geus aya nya. Oh, cenah gorimin kabeh ieu ge imah can lunas. Hutang. Ngajak da apa? Oh, kahajal boga motor, hutang ka bank eta mah lain kitu. Gorimin hutang lain. Jadi di urang mah gorimin mah geus rada teu pati aya. Paling 4 asnaf lah. Saya yakin anu dibagikeun zakat teh kana 4 asnaf. Kayak di fuqara aya keneh. Nya nu jarombo teh usaha miskin loba keneh aya. Gitu nu katilu amilin anu nguruskeun zakat nya bapak-bapak. Jadi aya nu kaopat sabilillah ya. Gitu eta pasti 4 asnaf. 4 asnaf Pak. Eta dibagikeun di masjid. Oke nggak dicatat. Sebab tadi teh wakaf harus dicatat, jual beli harus dicatat, transaksi zakat juga harus dicatat. Sebab urusan agama. Allah katakan di Al-Qur'an, "Idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu." Allah dalam Al-Qur'an surat naon? Betul. Apalagi naik korima. Kaidah tadayantum bidainin ila ajalin musamma, apabila kamu mengadakan transaksi hutang pihutang dan lain sebagainya, faktubuhu kudu ditulis. Wakaf kudu ditulis, jual beli kudu ditulis, Pak. Terus deh, pakai kwitansinya. Zakat oke kudu ditulis, diadministrasikan. Sebab kudu dilaporkan. Kenapa harus ditulis? Bisi terjadi fitnah. Terus Pak, ulah kieu kumpulkan zakat di masjid teu ditulis, storkeun we. Aya setelah amilin desa kan, amilin desa, amilin kecamatan. Ieu menang saraya cenah menang sakieu. Mana catatana? Ah da sakit. Bisa-bisa fitnah bawa-bawa ditilep ku jadi masjid. Da catatana ukur store teh 100.000 weh, ai catatana tidak ada. Bisa jadi fitnah aya tulisanana lengkap Pak. Moal aya fitnah. Tah wewenangan anak ieu di masyarakat sakieun. Ya, infakna 5.000 sajalmi Pak disuhunkeun keur naon? Lain keur ketua panjang kersan, keur umat. Sebab Bapak kudu terang. Ya, majuna agama teh kusabab aya pengorbanan umat. Disuhunkeun ku Bapak Kabupaten pengorbanan umat Islam saurang 5.000 infak keur naon? Bapak kudu terang. Baik Kabupaten itu setiap tahun selalu menyalurkan zakat sedekah kepada guru-guru diniyah. Hampir 5 miliar Pak guru diniyah itu setiap tahun diberikan dari Bajnas. Bajnas Kabupaten itu membangun rumah-rumah untuk orang mualaf ya di Cikembar. Nah, tukar asup Islam kurang teh infak 5.000 teh aya nampel. Dulu 2.000, asalnya 1.000 dibangunkan gedung Baj. Gedung 1.000 eta teh urang. Sok bulan puasa di penta 1.000 aya 5.000. Kenapa 5.000? Panaik harga-harga jeung rencanana Baj Kabupaten mau bikin klinik atau rumah sakit gratis. Oh, coba lamun Sukabumi ayeuna aya rumah sakit gratis umat Islam hasil tina infak 5.000. Di mana-mana ya Pak, termasuk di pusat kantor Baj eleh kabupaten. Di pusat di Jakarta kantor Bajna 3 tingkat tapi leutik. Tapi Sukabumi hasil rereongan setiap Ramadan infak 1.000
bisa membangun kantor bank yang begitu megah se-Indonesia terhebat Sukabumi. Atas acan ngali saat. Atas acan. Dan atasnya. Oh Bapak, cara pakai Pak. Insyaallah. Doa tuh ai bae. Ai terbutuh mamulah. Bapak ngabutuh tadi. Asal ditawi salah pribadi Bapak keur ngadameul mushola naon nyuwunkeun kabar ka abdi heula aya kawisan abdi pasti dilayani we. Pasti dipasihan. Kan eta mah gede jeung leutik lain urusan abdi urusan itu. Pak. Ya bejaan, ieu mah bejaan. Nya sakalian hayang nyaho eta gedung nang rereongan urang 1000 teh 2 lantai Pak megah hebat kalah secara nasional Sukabumi terhebat karena dari infak. Komo oke lamun Sukabumi ngabangun rumah sakit gratis, klinik gratis dari uang 5.000, mata kudu kompak Pak. Barang Rios aku mah tos biasa. Udah, Rios udah pertama tenang. Pasti sadana Assalamualaikum. Dalam mikirnya aku mah kana buta lah. Oh, kau ini can beres saya. Oh ya. Oke, temannya. Gebiarkan impak 5.000 na supaya berhasil urang skor gede kayak itu para budak. Insya Allah perhatian nanti proposal nangkel para budak kompak jakat mitrana halus kompak ke masjid. Janji ketua kabupaten proposal apapun dari para budak akan di-ACC oleh beliau. Makanya ini perjuangan DKM. Sukseskan jakat mitra di masjid, sukseskan impak 5.000, maka insya Allah kita akan mendapat perhatian dari Bajnas Kabupaten. Itu aja karena cara satu lagi pengukuran arah. Jadi ini cukup aja Pak, itu mah hanya contoh saja.